Hudang sare langsung gawe, pere gawe boro-boro sare. Halo, assalamualaikum. Jadi ini tuh jadwalnya hari libur pas suami, seperti biasa jadwal ke pasar. Kali ini aku teu pipilueun ka pasar kende jina mandiri. Diajar balanja ku sorangan ameh nyaho harga. Kapeung masuk aneh pan omong minang nganter ka pasar tapi na tara nyaho harganya, paribasa geus nepi imah teh waktuna aya nu meuli pas merean teh, ari ieu sabaraha, sakumaha. Pangmereankeun heula we ah, teu bisa. Kende budak kadieukeun heula. Paribasa eta teh baku aya nu kitu aya. Aya ena daek merean, sakapeung masuk salah mere harga. Naon cing jawabna teh, angge ge ka warung deui babari bejakeun we. Tadi teh salah. Gini ya Bun, ari waktuna libur kerja teh suami sok paciweuh. Isuk-isuk teh sok nyieun jadwal, hayu atuh ena arek ka mana urang anter engke beurang mah urang arek anu arek anu. Soalna sok COD-an barangnya. Jadi gawe teh henteu sarupa, lain karyawan pabrik hungkul. Waktuna pere ge gagawe. Sok hese hayang sare teh henteu nyalse, kaganggu ku budak sakapeung mah. Tungtungna mah dugsek we tos magrib, diilik-ilik sok karunya nya. Unggal poe pontang-panting. Mudah-mudahan sing dipaparinan cager. Sing gede milik rejekina.